Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bizulmin wa ahluha muslimun. Asatidatul kiram, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin ikhwan fillah rahimakumullah. Alhamdulillah saparantosna urang sadayana manjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan kanikmatan ka urang sadayana sehingga dina kesempatan nu ayeuna urang masih dipaparinan kasempatan oge kakiatan pikeun teras ningkatkeun kualitas iman, ilmu, oge amal soleh urang sadayana dina raraga ngamanfaatkeun jatah yuswa umur urang sadayana anu mana urang sadayana teu aya anu terang iraha urang bakal menghadap ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang sadayana yakin kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti bakal maut. Bu yakin teh bakal maut? Atau siap maut? Yakin we unggul. Nalika urang sadayana tos yakin bahwa urang teh bakal maut, maka urang kedah mempersiapkeun diri pikeun menghadapi kematian. Komodeui ayeuna ku urang diperhatoskeun di Indonesia musibah bencana itu terus terjadi. Bahkan gempa mah dugikeun ka kamari di Papua, di beberapa daerah nu sawer sebagian ahli mah menyebabkan tsunami. Bahkan sateacana dina sasih November akhir bertepatan sareng meninggalna guru urang Ustad Aceng Jakaria di Cianjur dugikeun ka 330 lebih korban meninggal gara-gara ku gempa. Memang gempa bukan hanya terjadi saat ayeuna. Dina Al-Qur'an upami ku urang dibaca, gempa pernah terjadi beberapa kali. Di antawisna gempa pada zaman Nabi Soleh, di mana dina waktos harita kaum Nabi Soleh dikenal sebagai kaum yang sombong karena memiliki keutamaan atau kelebihan dibandingkan sang kaum sanesna.
dina bab pertanian, peternakan, termasuk pembangunan. Urang geus bisa ngabangun ieu, geus bisa ngabangun itu. Gara-gara hal tersebut, akhirna ku Allah diutus Nabi Soleh. Ternyata mereka malah berlaku sombong, bahkan terpercaya karena datangna hari kiamat. Maka ku Allah ditimpakeun gempa dina Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 78 sareng ayat 81. Eusina sami a'udzubillahi minasyaitonirrajim fa'akhadathumur rizfah fa'asbahu fi darihim jathimin. Kemudian gempa dahsyat menimpa mereka sehingga mereka menjadi mayat-mayat nu bergelimpangan di rumah tinggal mereka, di bumina masing-masing. Numawi simkuring waktu ngobrol sareng orang Cianjur, Ustad cenah upami gempa na terjadi wengi wejigana abdi ge termasuk salah satu korban ngan kumargi kajantena siang dan pas terjadi gempa abdi cenah langsung lumpah. Siang wae korbana lebih dari 300 orang. Nu kadua, gempa juga terjadi pernah pada zaman Nabi Lut. Bahkan gempa pada zaman Nabi Lut mah bahasana sanes rizfah, tapi ruz. Di bahasana teh roj gitunya, rizun. Bahwa Allah inna mungziluna ala ahli hadhil qaryata rizan. Rizan itu di urang mah nu dikenal likuifaksi, nu pernah terjadi waktu kejadian gempa di Sulawesi. Harita nu disebut likuifaksi mah gempana teh taneuh nu dihanap jadi di luhur, nu di luhur jadi dihanap. Eta teh gempa nu luar biasa. Eta pernah terjadi pertama kali terjadi kepada kaum Nabi Lut, di mana kaum Nabi Lut teh ku Allah ditimpa gempa teh kulantaran melakukan perbuatan fahsya nu pertama kali aya di dunia, nyaeta LGBT aya nama. Lalaki resep ka lalaki, istri resep ka istri. Taina teh kapan tos mulai di Indonesia teh seueur nu jiga kitu. Bahkan simkuring beres pangaosan aya nu sumping naroskeun. Ustad cenah abdi teh kan supir nang mobil nu sok dipesen teh Bu. Tanya wengi-wengi cenah bada Isya tabuh dalapanan aya nu pesen simkuring teh nyampeurkeun cenah sumping ka dinya. Ari teh cenah pasangan lalaki jeung lalaki. Aduh, apal nu kieu mah cenah moal disampeurkeun. Terus naraek da Ustad cenah abdi merhatoskeunana lain ngan saukur bergandengan tangan pacium-cium cenah dina mobil. Jiji we nu aya hayang gura-giru nepi ieu kata kanu dituju ka panangan ngangge GPS nya. Pas lungsur simkuring teh ngalungsurkeun duan dibayar ta Ustad cenah eta artos teh cenah nu dibayarkeun kudu jalmi eta halal henteu cenah kitu. Ari kahayangna mah cenah abdi teh dialungkeun da geuleuh. Ngan butuh. Saur simkuring teh da eta mah hasil Rasulullah wae bisnis henteu sareng orang Islam. Ari urusan bisnis mah ketika dapat keuntungan menjadi halal, hasil jerih payah. Eta teh kondisi saat ayeuna ge sudah banyak. Bahkan di Tasik aya dina Facebookna tos diteliti ku Ustaz Rahmat di Tasik itu sudah sampai mengangka ribuan. Jadi lelaki resep ka laki, istri resep ka istri. Tah ge ditimpakan likuifaksi rizan. Moy kapungkur oge di urang waktu terjadi di Sulawesi, simkuring keng informasi ti alumni pesantren Benanu aranjeuna di Daramal di ditu pas mulih ka Tasik teh. Aduh,
Ustad memang cenah pameget ciuman yang pameget jadi itu mah tos biasa. Semoga wajar we sauna teh ku Allah ditimpakeun musibah gempa jiga kitu. Itu terjadi pada zaman Nabi Lut. Nu katilu pernah oge gempa pada zaman Nabi Syuaib. Pada zaman Nabi Syuaib nu dikenal kaum Madian, di mana kaum Madian dikenal sebagai kelompok nu pertama kali ngalakukeun perbuatan dosa curang nalika dagang. Taya kange mupasirin ka hade nu sok dipalasak. Nu sok daragang gitu ka hade ulah curang. Di urang mah nu daragang teh aya kekurangan teh kadang-kadang mah disumputkeun. Bahkan nu dagang bubuahan di urang mah geus seueur geuninganan, geus menang milih keresek pas di kilo gantikeun geuning. Eta teh bisa jadi penyebab terjadina gempa jika nu terjadi pada kaum Madian. Hal tersebut dinyatakeun dina Al-Qur'an surat Al-Ankabut ayat 36 sareng 37. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ila Madyana akhahum Syuaiban." Ka kaum Madian mah diutus saudaranya mereka yang bernama Syuaib. Pakola teras Syuaib sasauran ubudullaha. Jadi dia nunjukkan bahwa tingawitan Nabi Adam dugikeun ka zaman Nabi Muhammad upami dibaca dina Al-Qur'an sadaya Nabi mah marentahkeunana ubudullah. Pikeun ibadah ka Gusti Allah. Numawi Bapak Ibu, urang selaku umat Nabi Muhammad hirup di dunia teh semata-mata pikeun ibadah ka Gusti Allah. Termasuk urang sumping ka ieu masjid ge niat sing leres yen urang teh rek ibadah mencari keridhaan Allah. Ulah nepikeun ka salah niat. Sabab aya jalmi teh nu ka masjid rek ngaji teh tujuanana rek neangan ilmu, ari pas ustad nerangkeun teu kaharti rugi. Dah ustad teh teu kaharti nerangkeun teh. Tungtungna mah teu ngaji deui, nah teu kaharti. Tapi pamin niatna ibadah ke Allah, mencari keridhaan Allah, ustad nerangkeun kaharti teu kaharti, kaluar ti masjid tetep meunang pahala. Komo deui lamun kaharti meunang ilmuna meunang pahala. Komo deui lamun action diamalkeun. Lainna mah seseueurna teh umat Islam teh kadang-kadang gitunya ka pangaosan teh ngan saukur ngupingkeun we hungkul. Pas keluar nah ese karena ngaamalkeunana teh action, padahal justru di antara jelma nu rugi teh ahsyarun nas gitu yaumal kiamah teh kan nu boga waktu pikeun neangan ilmu tapi teu dipake eta waktu pikeun neangan ilmu. Nu kadua nu bakal rugi dina poe kiamat teh nu geus boga ilmu tapi teu pernah ngamalkeun ilmuna. Mawi urang kahade tah nalika Syuaib diutus teh diparentahkeun ku Allah teh sangkan beribadah ka Gusti Allah. Pakadzabuhu fa akhadathumur rizqah. Mereka mendustakan, akhirna ku Allah ge ditimpakeun rizqah deui, gempa deui terhadap kaum Madian, kaum Nabi Syuaib. Nu kaopat dina Al-Qur'an oge aya gempa terjadi pada zaman Nabi Musa. Nabi Musa diutus ka saha? Bani Israel. Simkuring waktu nuju di Mesir kantos nganter pun Bapak Ustaz Sidik Allahu yarham, kantos jajab oge Prof Maman Abdurrahman, Prof Wildan, termasuk Ustaz Aceng Jakaria. Hayang ningali jiga kumaha wujudna Fir'aun nu dilelepkeun ku Gusti Allah nalika ngudag-ngudag Nabi Musa sareng Bani Israel. Bapak Ibu, simkuring kadang-kadang ayeuna padahal mah gitunya lamun diantepkeun harita Bani Israel ku Nabi Musa meureun akan terus menjadi hamba sahaya, menjadi budak. Sebab Bani Israel teh waktu harita mah kapanan budakna Fir'aun.
Bahkan simkuring pas keluar ti museum Prof. Maman Abdurrahman dugikeun ka teras ningalian singgasana teras aksesoris Fir'aun. Pas ningali singgasanana anu warnana koneng terbuat dari emas, aya gambar tilu jalmi. Rib cenah ari ieu gambar naon di payuneun singgasana Fir'aun aya gambar tilu jelema. Dibaca ku simkuring teu aya keteranganana. Akhirna simkuring dipiwara tanyakeun cenah ka penjagana, sugan apaleun naon ieu? Sababna di hareupeun kursi Fir'aun aya gambar jelema tilu. Ku simkuring disauran teras dipiwara ngajelaskeun, ieu cik simkuring teh aya bapak kuring, aya guru kuring ti Indonesia ka dieu nanyakeun kunaon di hareupeun kursi Fir'aun aya gambar jelema tilu. Teras dijelaskan baheula cenah aya Bani Israel teh aya tilu kelompok nu mana ku Fir'aun ti setiap kelompok anu tilu kelompok tersebut diambil perwakilan saurang-saurang. Tuluy cina sare terlentang di hareupeun kursi Fir'aun. Setiap Fir'aun rek kaluar tina eta singgasana eta jelema ditincakan. Nalika rek diuk deui tincakan cenah. Kaluar deui tincakan sapaehna. Mun geus aya hiji nu paeh alungkeun, nyokot deui ti mana ieu teh kabilah Bani saya, cokot deui hiji sina sare deui. Kitu we pagawean Fir'aun ka saha? Heuh kasih Bani Israel. Nu ayeuna ngajajah Palestina teh tah baheulana teh jiga kitu. Jadi Bani Israel teh budak. Bahkan simkuring waktu jajah Prof. Wildan ka piramid, anjeunna baca buku-buku para ahli sejarah. Kan piramid teh bu eta teh tina batu. Batuna ge sagede-gede bus, sagede-gede kontainer. Rib cenah ieu dina buku sejarah bahwa batu jenis nu dibuat piramid di Kairo anu terkenal aya tilu di depanna di payuneunana dijagaan ku patung Sphinx nya. Jadi piramid ge dijagaan ku batu deui. Simkuring tika tabihan mah teka tingali ageng pas dicaket hoyong naik ka luhur ge aduh satu batu teh jangkung bisa. Tah ieu teh cenah teu aya jenis batu tersebut di sekitar Kairo atau sekitarnya. Batu tersebut hanya ada di sekitar Luxor. Luxor Mesir, Kairo ibu kota Mesir ayeuna kawitna mah Iskandaria. Tah jarak Luxor ka Kairo teh upami dicanak ka Indonesia eta teh jiga jarak Surabaya Jakarta. Pertanyaanana teh cek para ahli sejarah make naon baheula Fir'aun nitah Bani Israel mamawa batu ti Luxor ka Kairo. Lamun di Indonesia mah ti Surabaya ka Jakarta. Sementara peralatan tacan canggih. Mata ningali dina gambar mah Bani Israel teh ngagugusur batu. Kabayang di Surabaya ngagusur batu ke Jakarta. Urang mah boro-boro ngagusur batu, leumpang ge capek. Tah eta teh nunjukkeun Bani Israel teh disiksa na jiga model kitu. Jiga baheula di Indonesia sarua urang ge dijajah menjadi romusa. Dipekerjakan, kerja paksa gitu. Ku Nabi Musa Bani Israel teh diberdekakeun, dibebaskeun nepikeun ka diudag-udag. Bahkan Nabi Musa dugikeun ka ngabelah laut. Mentas ti lautan Fir'aun ngudag ku Allah dilelepkeun di dinya. Pas beres disalametkeun eta Bani Israel kuduna mun ceuk urang nuhun. Mata kunaon dina Al-Qur'an Allah berfirman ya Bani Israil azkuru nikmatiyallati an'amtu alaikum. Mana teh inget mun ceuk urang mah di nikmat nu geus ka urang dibikeun ka sia teh mah. Tah kitu beunang. Disalametkeun Nabi Musa naik ka Bukit Tursina. Dina Al-Qur'an watini wa zaitun wa turisin. Tursina teh ayana di Mesir, perbatasan. Bahkan terus dipencerong ku Israel. Mantap di Mesir mah setiap 500 meter itu ada askar, polisi. Mabahis nomor 3 terbanyak di dunia di Mesir. Sabab ku Israel kieu dipencerong. Sabab perebutan eta. Pami
kenging ku Israel atos Mesir bakal kewalahan. Ka Tursina sim kuring kantos naik ka Bukit Tursina 2 kali. Pas berangkatna musim panas tengah wengi. Dan sebab musim dingin di Tursina aya salju. Gitu. Jadi orang Indonesia mah ku tiis teh biasana teu kiat gitu. Mata mahasiswa oge pas musim dingin teh tara ka ditu da aya salju. Mata milari waktosna teh musim panas menuju liburan. Ngan lamun siang kabayang panas. Mata berangkatna teh wengi. Jadi di Kairo teh berangkat enjing-enjing dugi sonten, teras salat maghrib, makan malam, teras we di jam sareng Isya tidur. Jam 11 digarugahkeun naik ka Tursina. Dugi ka luhur teh da di batur mah tempat bersejarah teh diantepkeun we apa adanya. Model Bapak Ibu pami ka Saudi ngalakukeun ibadah umroh tanapi haji, ka tempat-tempat bersejarah teh diantepkeun we. Model ka Jabal Nur, ka Gua Hiro, sugan make eskalator gitunya. Sinaleum maranga we eta mah. Mun di urang makan geus wah, dialus-alus make tangga, di hareupna we aya tukang karcis. Itu makan masih kena gratis gitu. Ke tempat bersejarah. Di urang tempat bersejarah teh langsung we. Ya kencoeng. Sim kuring naik ka ditu dugi teh sekitar subuh jam 6:30. Berangkat jam 11, dugi sekitar jam 6:30. Aya nu jam 6 tos namanya dugi eta teh kumaha anu teu liren. Ayo orang Indonesia mah liren-lirenan atuh udah capek naik ka luhur coba bebatuan hungkul. Turun tidinya sim kuring langsung ngucapkeun, "Moal ka dieu deui capek." Nah, terus sababaraha tahun ternyata sumping deui mahasiswa baru akhirna sakali deui kedah ngajajab ka luhur. Cek sim kuring teh kapungkur Nabi Musa naik ka dieu pas turun ka handap kabayang geus naik ka luhur. Waktu hoyong melihat wujud Allah, tapi nu terjadi ternyata Nabi Musa malah pingsan, gunung meledak. Tadi dinya aya tempatna. Sim kuring kabayang pas turun ke handap ningali kalakuan Bani Israel lain menyembah ka Allah, tapi kalah ka nyembah patung samiri nu berbentuk sapi. Mata wajar ku Allah teh ditimpakeun musibah, gempa deui wae. Sapertos dinyatakeun dina Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 155. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wahtaro Musa qaumuhu sab'ina rajulan limiqatina falamma akhadathumur rizbah." Jadi rizbah itu pernah terjadi ketika Nabi Musa harita ngamerdekakeun Bani Israel. Ngan si Bani Israelna tadi jika nu teu boga pikiran. Kuduna mah nuturkeun kana naon nu diparentahkeun ku Nabi Musa nyembah ka Allah, kalahkah nyembah patung. Numawi akhirnya ku Nabi Musa dipilih 70 orang untuk bertobat kepada Allah setelah mereka mendapatkan rizbah, gempa. Jadi nu kaopat aya gempa pada zaman Nabi Musa. Terus nu salajengna gempa oge pernah terjadi pada zaman Nabi Muhammad. Ngan zaman Nabi Muhammad mah gempana teu diserat dina Al-Qur'an tapi ayana dina hadis Sahih Bukhari. Dina hadis anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'ada Uhudan. Nabi Muhammad naik ke gunung Uhud wa Abu Bakrin wa Umar wa Utsman. Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman. Jadi sabaraha urang? Opatan naik ke gunung Uhud. Paroja Pak. Tuluy tiba-tiba bergetar si gunung Uhud teh mun ayeuna mah gempa bergetar bihim pakola. Terus Rasulullah pas gempa di bukit Uhud, usbut Uhudan fa innama alaikan nabiyun wasiddiqun wasyahidan. Cicing Uhud muncul bahasa orang kapanan di luhureun maneh teh ieu aya nabi, aya as-siddiq Abu Bakar, wasyahidan dan 2 sahabatku yang kelak akan mati syahid, Umar sareng Utsman. Jadi Nabi Muhammad terus terangkan bahwa Umar Utsman mah bakal syahid. Mau Umar mah ditusuk, Utsman dibunuh. Jadi dia nunjukkan. Akhirnya lo terjadi
gempa berhenti. Da ku Rasulullah dipiwara diam. Cicing kapan di luhurun maneh teh aya Nabi, aya Abu Bakar, aya Umar sareng Utsman. Langsung lireh. Urang mah aya gempa lain, gogorowoka. Gempa. Kalau luar lompatan. Bahkan gempa pernah terjadi pada zaman Umar bin Khattab. Nah, pada zaman Umar bin Khattab, Umar langsung menancapkan tongkatnya sambil nyebatkan, wahai bumi, bukankah Umar adalah pemimpin yang adil? Jika Umar bukan pemimpin yang adil, celakalah wahai Umar. Diren. Berarti bumi ge apaleun Umar mah pemimpin adil. Tipain waktu simkuring ka dieu pertama kali ngaos di Masjid Al-Ikhlas ngebahas tentang bagaimana keimanan seorang Umar bin Khattab. Nepikeun ka baju nagengan saukur hiji nu dipake. Ketika Umar ngirim surat ke Raja Romawi mung asup Islam, perang oge sieun sabab Umar sudah menguasai hampir setengah dunia, ayeuna ngirim jizyah oleh Perdana Menteri dengan 3.000 pasukan. Pas dugi ka Madinah, Perdana Menteri teh milarian Umar. Pas dugi ka Madinah, ternyata Perdana Menteri culang cileung. Nah, cenah di mana imah Umar Amirul Mukminin istanana sabab harita di Madinah teu aya istana. Imah di Madinah hampir sami. Kotak segi opat, warnana coklat tina taneuh liat. Mata Perdana Menteri pas datang ke Madinah teh culang cilung di mana cenah ieu teh istanana Umar. Ayo umat Islam ngalewat. Cek Perdana Menteri teh, "Hei umat Islam, di manakah istananya rumahnya Raja Agung Umar bin Khattab?" Cek sahabat Nabi orang Madinah nu ngaliwat teh, "Istana." Kalau yang engkau maksud adalah rumahnya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, saya tahu. Kalau istananya saya tidak tahu. Rumahnya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, kalau kamu ingin tahu dari sini lurus. Di sana sampai mentok, kemudian belok kanan. Di sana ada rumah, itulah rumahnya Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Tuluy we ngaleos. Cek Perdana Menteri teh loba pertanyaan. Ningali imah sararua, eueuh istana. Tuluy ieu jelema umat Islam geus mere tulung di mana nunjukkeun imahna Umar bin Khattab teu barang penta, padahal cenah kami setiap keluar selalu membawa satu peti emas untuk dibagi-bagikan. Lamun di tengah jalan aya nu minta tolong terus minta duit. Nah cenah umat Islam teu barang penta. Tapi berarti akhlak umat Islam tong barang penta. Maka sebagian ulama nyebutkan barang penta teh hukumna haram kecuali 3 kelompok. Nu kahiji nu gering teu bisa digawe. Meunang barang penta. Aduh habis ya bro gitu dah. Tadi asa usahanya. Tah eta beunang. Nu kadua nu miskin. Jadi nu miskin abdi geus usaha tapi teu cukup wae, meunang barang penta. Nu katilu nu loba hutang. Tapi hutangna lain ngahaja, hayeu we nyicilan mobil, nyokot mobil 3. Hutang abdi loba ustaz cenah. Jadi lamun ayeuna jelema barang aya bendor penta wae, "Boji kangge abdi, ibu kangge abdi, Pak nyuhunkeun." Eta teh nunjukkeun kemungkinan 3 kelompok nu tadi. Lamun nu teu gering, nu miskin atawa nu loba hutang. Gitu. Akhirna Perdana Menteri tersebut teras ngalangkung, loba pertanyaan. Nah, cenah imah teh sararua, imah Islam aja teu barang penta, cenah gitu. Meureunana mah cenah cugan jelema beunghar. Mata teu barang penta, tapi cenah lamun jelema beunghar nah make leumpang. Geus we cenah tuluy we. Akhirna tos dugi kanu dituju sesuai sareng petunjuk, mentok belok ke kanan, menakan deui culang cileung milarian bumi. Ayo umat Islam nuju calik di hanapeun tangkal korma. Hei umat Islam, di manakah istananya rumahnya Raja Agung Umar bin Khattab? Cek jalan nu calik di hanapeun tangkal korma teh. Aya naon anjeun nanyakeun Umar. Eta raja anjeun cenah pimpinan anjeun ngirim surat ka raja kami supaya masuk Islam. Raja kami can daek asup Islam, tapi mung oge cenah perang jeung Umar. Mata cenah pemimpin saya ngutus saya ngirimnya tak jizyah. Terus umat Islam nu tadi calik hanapeun korma teh ngadeg. Tuluy ningali ka kenca, ningali ka katuhu kana babawaanana teh. Geus ditingali ka kenca ka katuhu.
Benar engkau mencari Umar bin Khattab? Iya, katanya. Di mana? Bagaimana kalau orang yang ada di hadapanmu adalah Umar bin Khattab? Cek Perdana Menteri dina kuda. Benar ente Umar bin Khattab? Benar, aku adalah Umar bin Khattab. Perdana Menteri tersebut langsung ngajelang tina kuda, nyamperkeun ka Umar, terus langsung masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Cek Umar teh. Nah, sekarang ngadenge ngaran Umar geus asup Islam. Kenapa engkau masuk Islam? Cek Umar. Wahai Amirul Mukminin Umar, saya sudah lama geus lila ngadenge kebesaran namamu. Bahkan di Romawi mah ngadenge ngaran Umar hukum geus kasieuna. Ternyata Umar yang sangat disegani, menguasai hampir setengah dunia, engkau duduk di sini sendirian. Tengahnya acuh. Sedang apa wahai Amirul Mukminin, engkau duduk di bawah pohon kurma? Seorang Amirul Mukminin Umar teh kuring tadi baju kotor, terus dibuka, diseuseuh ku sorangan, geus bersih, dijemur, dipoe, ngadagoan eta baju garing, kuring diuk hanapeun tangkal korma, ke lamun geus garing, ku kuring dipake deui. Jadi Umar acukna sabariji? Ari ibu-ibu? Bu, sadaya nu dipimili ku bapak ibu acu nu ngagarantung di bumi bakal dihisap. Ieu marek ngaji wae nu mananya ayeuna maos nu ieu geus nu ieu asa butut. Pas ka masjid ustaz ngabahas sedekah, heuh abi sedekahkeun. Pas ka imah teh asa alus keneh. Da tulus sedekah. Akhirnya Perdana Menteri tersebut, engkau di sini sendirian, engkau mencuci baju sendirian, engkau tidak punya pelayan, engkau tidak punya pembantu, engkau tidak punya pengawal di sini sendirian. Saur Umar, aku mencuci sendiri, aku memang tidak punya pembantu, tidak punya pelayan. Kan ibu-ibu ayeuna mah gara aduh pembantu, teu boga pembantu ge boga mesin cuci kapana. Aku di sini sendirian, aku tidak punya pengawal karena pengawalku adalah Allah. Madak nama sim kuring ditaruh Ustaz tadi nyalira mohon teh pengawal sim kuring ge Allah gitu lah. Urutan Umar we. Jadi Bapak Ibu luar biasa Umar bin Khattab, sehingga ketika terjadi gempa Umar ge langsung, bukankah aku ini adalah pemimpin yang adil? Jika Umar bukan pemimpin yang adil, celakalah wahai Umar. Maka Umar langsung menginstruksikan ke seluruh pemimpin-pemimpin, mulai nama kabupati, wali kota, gubernur, untuk bertobat, meninggalkan perbuatan maksiat. Wahai sahabatku, bertobatlah, tinggalkanlah perbuatan maksiat. Amun maraneh tempat bertobat, terus maksiat, maka aku akan meninggalkan kalian. Mencek bahasa orang, nges aing eureun jadi khalifah. Karena memang bagi Umar, ketika terjadi musibah, itu penyebabnya adalah maksiat. Maka ketika penyebabnya maksiat, nu disalahkeun saha? Pamimpin. Mata Umar geus eureun. Ayeuna di urang terjadi musibah bencana pamimpin teh hehehe we. Bahkan kemari rame di korupsi, di cina bantuan keur nu garempa. Mata paingan di Indonesia mah gempa, musibah terjadi terus. Ari kapungkur mah Bapak Ibu, tingawitan zaman Nabi Soleh, Nabi Su'aib, Nabi Lut, Nabi Musa. Itu gempa teh sakali. Ari ayeuna mah kapanan gempa teh? Hampir unggal dinten. Tingawitan di Pangandaran, di Garut, di Tasik, Cianjur. Wah, gempa teh. Nemawi bisa jadi ieu teh merupakan naon nu dinyatakeun ku Rasulullah dina hadis Sahih Bukhari dina kitab Jum'ah, di mana Rasulullah SAW menyebutkan la taqumas saah, moal terjadi kiamat, hatta sehingga nukahiji yukbadul ilmu, dicabutna ilmu. Jadi nukahiji Bapak Ibu, ciri kiamat teh Rasulullah kiamat moal terjadi sampai bakal terjadi yukbadul ilmu, dicabutnya ilmu. Jadi dina kitab Jum'ah, dina hadis Sahih Bukhari. Dina Sahih Bukhari kene, dina kitab ilmu, bab ilmu,
Rasulullah ngadugikeun ka urang nu dimaksud dicabutna ilmu teh saresna Rasulullah bukan layuk badul intija'an yantaji'uhu minal ibad. Innallaha layak bidul ilma. Allah teh bukan mencabut ilmu intija'an yantaji'uhu minal ibad secara langsung dari manusia. Jadi nu dicabut ilmu teh Bapak Ibu lain berarti orang ayeuna geus apal beberapa ayat, beberapa juz Al-Qur'an, kiamat geus terjadi, terus urang teh dicabut ilmu teh jadi barodo lain. Tapi nu disebut yakbidul ilma teh biqabdil ulama, dengan meninggalnya para ulama. Maka sim kuring mah pas terjadi gempa, pas Ustaz Aceh ngantunkeun sim kuring mah ieu dua ciri kiamat geus datang. Nemawi Bapak Ibu, ketika orang mendengar ngupingkeun aya ustad ngantunkeun, kiai ajengan ulama ngantunkeun, harus menjadi pemikiran kita sebagai umat Islam, siapakah yang akan menggantikan para ulama? Mata orang minimal sebagai orang tua boga budak hiji dua tilu komo loba mah sing aya atau salah satuna menjadi ulama. Ieu mah hayangna terjadi dokter. Uku mahal asup jadi dokter mah. Rencangan sim kuring duikeun Kang Ical Pajero hayang asup ka kedokteran. Padahal dokter jeung ulama teh hampir sama, bahkan lebih penting daripada dokter. Ari dokter mah nu ngubaran panyakit jasmani, ari ustad ulama ajengan mah nu ngubaran rohani. Kunaon ayeuna jelema make harayang jadi dokter? Sabab urusanna duniawi karaos, garagang kaos. Nah, orang jalmi Pak, lamun penyakit jasmani merasa dirina sakit. Aduh, riut ustad. Riut matang datang ke ustad, ke dokter. Aduh, nyeri beuteung. Aduh, asa balide kurang sare disisarekeun masih kena datang ke dokter. Geus ka dokter teh bere resep. Terus ditebus, jaba mayar ka dokter mah. Dibere obat rasana di dalahar we teh sakitu pahit. Jaba dokter ayeuna mah beda jeung kapungkur sim kuring waktos nuju alit. Lainna mah sim kuring geus jarang ka dokter teh. Kapungkur upami teu dama, kan pun bapa Ustaz Sidik paling sieun disuntik. Ada sabab baheula mah mun geuring teh ka mantri, di mantri mah pasti disuntik. Ulah ka mantri cenah, hayu jeung bapa ka dokter. Mata sim kuring mah ka dokter wae baheula teh. Ngan sim kuring mah kapanggih jeung dokter ge langsung jag-jag. Sugesti pasien resep ieu cenah Pak, resepna ditebus juk cenah sing engal damang cek dokter teh. Jadi masihkeun resep kapun bapak sim kuring sing engal damang mata damang we kaluar ti dokter teh. Ari ayeuna mah lain dokter teh nulis resep ieu kangge 2 mingguan ketos 2 mingguan uih deui bulak-balik ceuk cager-cager jeung narurut we deui ka dokter. Punten bieu aya dokter ieu. Dua minggu teh balik deui dong, abdi tos 2 minggu anjir. Dalamun sehat mah moal balik deui. Bere resep deui sabulaneun, ieu kangge sabulaneun, ketos sabulan balik deui. Matak sawah dijualan itu dia ge beak we keur ka dokter. Tah Bapak Ibu, ari ka dokter mah karaos gitu. Orang yang memiliki penyakit jasmani ngarasa dirina gering dan nu boga penyakit rohani mah teh ngarasa dirina gering. Matak jarang anu datang ke ustad, ke ulama, ke kiai, ke ajengan. Ustad, lanongan abdi, kunaon? Abdi gadu panyawat rohani, kunaon gitu? Abdi ke Korea. Aya nu kitu? Da sosanajan ayeuna bapak ibu dina hatena rumah sakoret, aya kencereng tanang ngeusian, da teu pernah datang ke ustad. Nah, teu ngarasa dirina geuring. Sanes nyiliran, Bu. Si ustad apa leuntih sahanya? Tengah supan kana kenceleng. Jadi di dia bapak ibu ustad abdi gaduh panyawat rohani babari ngamek teu aya. Sabab orang yang punya penyakit rohani itu rata-rata disembunyikan. Mata bapak ibu jelema teh harayang jadi dokter. Sabab naon jadi dokter mah? Tadi dibayar. Tereh beunghar. Mata dokter Zakir Naik nu ti India.
Di India itu cek manehna dulu ketika saya masih kecil yang menjadi pemikiran kunaon kuring cenah hayang jadi dokter sabab katingali di India mah nu jadi dokter teh baleunghar loba duitna, makmur, dihormati, dihargai. Mata kuliah nepikeun ka jadi dokter, pas geus jadi dokter muka Al-Qur'an ternyata dina Al-Qur'an wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah. Siapakah orang yang lebih baik daripada orang yang berdakwah di jalan Allah? Oh, di mata Allah mah lain dokter cenah pangalus nanti. Tapi orang yang da'a ilallah, yang berdakwah, mata langsung we sakola deui tentang agama, terus we dakwah. Ai urang mah nu geus jadi ustaz ge aremung jadi ustaz. Karena jadi dokter budakna gen. Tah ieu teh Pak kondisi saat ayeuna. Nu mawi ketika ayeuna tidak ada orang-orang yang mau menggantikan, meneruskan pewaris Nabi, para ulama, maka ini menunjukkan bahwa kiamat sudah semakin dekat. Nu kadua, Rasulullah selain diangkatna ilmu, kiamat itu akan terjadi di antawisna teh nu kadua mah wa taksurul jalazil, dengan banyaknya gempa. Nu mawi kemungkinan gempa saat ayeuna terjadi terus-menerus, ieu teh cirining gitu. Alamat bahwa kiamat itu sudah sangat semakin dekat. Numawi Bapak Ibu, di antara urang ulah aya nu ngarasa aman tina musibah bencana. Numawi dina Al-Qur'an di antawisna surat Al-A'raf ayat 87 ayat 88. Ningali orang kamari di Cianjur, bahkan di Jawa nu terkena musibah gunung meletus, bahkan kamari banjir bandang. Urang alhamdulillah salamet, ulah ngarasa aman. Sar Gusti Allah teu aya di antara manusia nu kudu ngarasa aman. Dalilna naon? Tadi Al-A'raf ayat 87 88. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afa amina ahlul qura ayyatiyahum ba'suna bayata wa hum naimun. Eta teh pertanyaan ti Gusti Allah. Apa amina? Memangna maraneh ngarasa aman? Ahlul qura, wahai penduduk hiji kampung, hiji daerah, hiji negara, hiji kota, ayyatiyahum ba'suna bakal didatangkeun ka mereka, ka maraneh hiji musibah bencana bayata di waktu malam wahum naimun ketika mereka sedang tertidur. Pertarosan Allah teh teu kudu dijawab ngan eta teh nunjukkeun memangna maraneh ngarasa aman nalika maraneh keur di jero kamar make AC disimut nuluhureun kasur keur tengah peuting terus sare memangna keur kitu maraneh ngarasa aman. Itu pertanyaan ti Allah itu butuh jawaban. Nemawi wajar. Tadi ada nyebatkan Ustaz, lamun mah cenah gempa na tengah peuting meureun abdi termasuk salah satu korban. Ngan hadena we gempana terjadina siang wae korbana lebih dari 300. Komo deui upami wengi. Dina ayat berikutna awa amina ahlul qura ayatiyahum ba'suna duha. Dan apakah kalian merasa aman, wahai penduduk kampung, penduduk hiji kota, hiji daerah, ayatiyahum ba'suna bakal didatangkeun hiji musibah bencana duha, di waktu duha masih ya pagi-pagi, wahum yal'abun, ketika mereka sedang bermain keur ulin. Eta keur arulin memang marane ngarasa aman. Sim kuring dilebetkeun dina grup WA aya grup KGP di aya jiga nya KGP komunitas goes Persis. Eta ngapoe di paroto teh keur goes we. Kakan KGP goes. Ai sim kuring mah da goes teh Pak Bu paling teu subuh sajam gitu da. Ngaji ge sajam atuh da. Mau olahraga jadi 3 jam. Komode ini isuk balik peuting mah. Kali balik ka imah ke pemajikan dicarekan. Lain gerek olahraga eta mah. Unggal dinten goes. Tapi aya we ngaberitakeun, ieu cenah nuju goes, geubis ngantunkeun. Kapan goes teh hayang sehat?
Tapi ku Allah teh sok sanajan keur olahraga waktu na maot mah futsal beres futsal mah badminton beres badminton aya nu kitu seueur. Tah teh tidak ada yang harus merasa aman. Abdi mah cenah Ustaz naik motor teh sok lalaonan bisi tabrakan. Efek teh aya kapanan truk remna blong bledah we katabrak. Nah ngerasa aman gitu lalaonan na motor. Matak sim kuring mah Bapak Ibu sering kamana wae rek ngaos dan nyupiran we nyalira eta teh sering ngusapan mobil. Lamun bukan karena Allah, gas ngajajak di Tasik di Mega M, ibu-ibu naik mobil parkir ka luhur. Terus pas mengkol kieu lain kalah ka di rem, kalah ka di gas. Jadi ngajolok kana bluk. Pertarosanana saha nu nyebabkeun sukuna salah nincak. Teh kan Gusti Allah mah gampil. Mata kunaon samemeh ini dan teh ngadoa. Mata si mukuring mah rek mobil nu kumaha wae oge lamun ceuk Allah mogok we. Mata samemeh berangkat teh subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ngadoa ka Allah. Ieu nu muka mengkolkeun ustaz teh tuluy nyupiran kumaha Gusti Allah we. Lamun tuluy ka sisi. Ngan sim kuring mah tiasa belajar kumaha bisa sare 10 menit tapi kualitasna sarua jeung sare 8 jam. Kumaha carana Ustaz? Kudu diajar. Nah, lewat mindset, ngahipnotis diri. Ya Allah, abdi bade kulem 10 menit, mudah-mudahan pas beres kulem 10 menit sim kuring leuwih jagjag, leuwih kuat, leuwih sehat. Lep, teu kudu make beker. 10 menit dihudangkeun ku Allah. Nah, nu digorowokna lain beker, lain HP. Ku beker mah titit pareuma sare deui. Jadi di dia nunjukkeun Bapak Ibu bahwa ternyata ketika saat ayeuna di Indonesia seueur nu merasa bahwa dirinya aman kulantaran imahna gedong, imahna di beton. Nu kudu ngarasa aman. Nemawi Bapak Ibu, orang berusaha bagaimana ketika orang tidak ada yang merasa aman. Bahkan sim kuring harita merasa sedih kehilangan seorang santri murid sim kuring di pesantren bener orang Garut. Ginten Kemis masih emot sim kuring. Ngadongeng ibuna. Pun anak teh cenah Ustaz nelepon ka ramana. Da bager pinter gitunya cicingeun teu loba ulah. Eta mah ka ramana ge Pak cenah teu sawios ku abdi diwagel cenah. Kunaon kitu ne? Ieu cenah abdi pamicalik dipengker ningali kana bor teh tos teu jelas hoyong diparios soca. Kan di beunah mah Pak Bu di pesantren calik teh gentosan di istri mah. Kan ayeuna geuning anak ningali sim kuring dina berita pas tahun ajaran baru pas ibu-ibu rek asup sakola SD budak kelas 1 eta pas subuh-subuh nyirian naon Bu? Aya keneh nu kitu di dieu? Astagfirullah. Suram pisan dunia pendidikan di urang. Aduh. Tadi pasantren bernama Bu, ngalih dinten teh. Kawitna ipang payuna belah kenca, enjing. Ngalih ka belah dieu, ngalih terus ka dieu ngalih teh ngalih. Mata kabeh pernah ngasaan dihareup di belah kanan, belah kenca, belah tengah, belah di tukangnya pernah, dan muter terus. Nu ieu ka sisi nu numpang tukangna ka hareup, gitu teras. Nah ngalatih mata, bisi deleng hayu di belah kieu gitu. Dilatih gitu, mata mau aya paributan. Ieu urang ieu mah tijanari keneh pas gerbang dibuka teh berusut, walah. Bari budak teh mung di hareup eta teh. Nang indungna hudang janari. Jam 2 ramana cenah tos aya mohon cenah ku bapa dijemput di pos satpam ngantosan beres bubar ke asrama teras ka payun izin keluar daerahna teh daerah Wanaraja Garutna teh janten teu lewat Singaparna ka Garutna ka Ciawi ka Nagreg pas di Nagreg na motor Toronton mobil Puso blong remna bledak katabrak ramana mah getihan parotong tapi teu maot budakna nu istri sugan aya getih sugan parotong tapi mau tak eta teh nunjukkeun
Tidak ada yang harusnya kita merasa aman. Maka di dia menunjukkan Bapak Ibu bahwa musibah bencana akan menimpa siapa saja, dan musibah itu bisa jadi merupakan sebuah ujian ti Gusti Allah. Sebab setiap manusia teh bakal diuji. Nu tadi dina Al-Qur'an disebutkan kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang berjiwa itu pasti akan mati. Wa nabluwakum bisyarri wal khair, dan kami akan menguji kalian bisyarri dengan yang buruk, wal khair dan yang baik, fitnatan sebagai ujian. Jadi aya nu terkena musibah teh banjir bandang maut. Bahkan kamari di Cianjur indung bapana maut, budakna hirup. Bahkan waktu muswil mah Ustad anu ti Cianjur nyibatkeun Ustad cenah aya murang kali SD sareng ninina ambruk bumina teh kapenak tos 3 dinten, ninina mangantunkeun budakna mah masih kena hirup SD kene. Jadi kumaha cenah eta salami dilebet pas gugah cenah teu tiasa kumaha bobodohi cenah gitu. Pas gugah teu tiasa kumaha deui bobodohi 3 poe kitu we. Pas diangkat terus leuleus. Tadi nunjukkan bahwa tidak ada yang harus merasa aman. Tak ada ujian bil khair, bisyari wal khair. Aya kuno goreng, aya kuno sae. Jadi ujian mah 2, Bu. Aya nu sae, aya nu awon. Batur kena gempa, batur kena banjir bandang, urang mah henteu. Ujian, Bu. Alhamdulillahnya di Bandung mah, di Padang mah teu aya gempa, teu aya banjir bandang, ujian. Aya nu gering, geus teh miskin, geringan, loba hutang deui, ujian eta teh. Aya jelema nya bahagia rumah tanggana teh pamajikanana soleha, budakna saroleh, duitna loba, ujian eta teh. Naon tujuan ujian? Dina Al-Qur'an surat Al-A'raf disebutkeun, a'udzubillahi minasyaitonirrajim ayat 168. Wa qata'nahum fil ardi umaman. Allah teh geus ngabagi manusia itu umaman, berkelompok-kelompok. Jadi dia nunjukkeun Bapak Ibu urang teh diparentahkeun berorganisasi, berjamiah. Urang nepikeun nu penting mah Quran Sunnah, nu penting mah sok salat, keun bae teu berorganisasi ge teh teu paham. Padahal manusia mah makhluk sosial, butuh kanu sejen. Tah sor Gusti Allah minhumus solihun, kelompok-kelompok manusia teh aya kelompok nu saroleh, wa minhum maduna dzalika, aya kelompok nu saralah anu teu soleh. Jadi di dieu nunjukkeun kelompok manusia teh banyak, ngan aya kelompok-kelompok nu saroleh, aya kelompok-kelompok nu teu saroleh. Wa balaunahum bil hasanati wasayyi'at. Tadina ayat ge disebutkeun dan kami akan menguji mereka bil hasanat, dengan yang baik, wasaiat dan yang buruk, nugaroreng. Tujuanna naon? La'allahum yarji'un, supaya kalian kembali kepada jalan yang benar, supaya maraneh teh ingat ka Gusti Allah, baralik deui ka Gusti Allah. Jadi dia nunjukkan ketika mendapatkan harta, urang teh syukuran teh mata saur simkuringnya Bapak Ibu para sahabat model Utsman, Abdurrahman bin Auf, Abu Bakar, Umar, jelema nu baleung harta heula para sahabat beunghar teh kulantaran paham kana Al-Qur'an jeung hadis. Ketika Allah memberikan harta, para sahabat mengerti ieu teh titipan ti Allah, keurna keur ibadah. Matak disodakohkeun, dijieunkeun masjid, diwakafkeun, nah keur ibadah. Ngan lamun urang sing sodakoh duit moal ngurangan, mana kosot sodakotun min malin, moal ngurangan harta nu disodakohkeun. Moal sim kuring ngadugikeun konsep dina Islam lamun hayang beunghar lain nabung, sodakoh pangkal kaya. Naon Bu? Sodakoh pangkal. Jadi lamun hayang beunghar mah sodakoh. Lain teu meunang nabung, ngan lolobana nu nabung teh beunghar henteu koret heueuh. Lebar mending beli tanah. Jadi dia nunjukkeun Bapak Ibu sodakoh pangkal kaya. Mata para sahabat mah boga harta teh disodakohkeun. Nah, tadi duit teh keur ibadah. Ai urang mah beunghar hayang ari Quran jeung hadis teu ngalarti. Mata boga duit teh bingung ieu keur naon? Usaha naon deui nya? Beulikeun naon deui nya? Padahal harta teh keur ibadah. Ayeuna urang miskin cing salabar teu ari inget teu ka Gusti Allah.
Mata Bapak Ibu, bisa jadi bangsa Indonesia ditimpa musibah bencana terus sabab lolobana manusia ingat ke Allah, kembali ke jalan nu bener, nyarebut nama Allah teh diujina lain kuno bener, kuno sae tapi kuno Allah. Sok Bapak Ibu kamari ningali dina kapal di laut aya badai, dia teh talakbir Allahu Akbar. Aya gempa Allahu Akbar. Tong boro aya gempa nyeri huntu, aduh Gusti ya Allah, eta miranyak nyebut Allah nage. Ya Allah, nyeri teuing atuh ya Allah, eta Allah disebut nate. Komo deui lamun geuringna geus ka rumah sakit, waduh Pak, jantung yo. Wah, ieu mah Pak darah tinggi. Wah, ieu mah kanker. Ya Allah, ngagorowok nage. Ya Allah, da mangkon abdi sehatkeun abdi. Ujian supaya naon inget ka Allah. Keur nyeri huntu ya Allah, damang we nyeri huntu dahan sukro cekrek sugan inget ka Gusti Allah. Naon eta sukro men meuli. Kuduna mah urang teh ku Allah teh keur miskin ayeuna boga harta sok miluan bantuan atuh. Jelema nu miskin, jelema nu tertimpa musibah kaluarkeun ku urang bantuan. Nah, tujuanna sarua supaya ingat ka Gusti Allah. Bisi Bapak Ibu, musibah bencana tersebut menimpa ka urang sadayana masih mending lamun musibah kumaha lamun eta teh mangrupikeun hiji azab siksa ti Gusti Allah. Da sabab Bapak Ibu musibah bencana terjadi teh itu biasanya dina hadis ge terus dijelaskeun upami tadi Mas'ud Umar bin Khattab bertobatlah. Maka ketika terjadi gempa, maksiat apa yang telah kalian lakukan sampai terjadi gempa? Mau dina hadis melihatkan ke Imam Ahmad sareng Imam At-Tabrani Rasulullah SAW menyebutkan idza doharatil ma'asi fi ummati, lamun geus doharat teh geus nararampe merajalela geus loba perbuatan maksiat. Ari maksiat teh definisina teh lamun secara sederhana nama kebalikan tina taat disebutna maksiat. Dititah salat henteu salat tah jelema nu teu salat teh berarti geus maksiat. Dititah saum henteu tah eta teh geus maksiat. Lalaki jeung awewe teu meunang bersentuhan kalau bukan muhrim. Ayeuna barudak SMP, SMA, mahasiswa-mahasiswi barebogohan, patakeun tangkep ciuman, komo geus berzina. Maksiat tah. Kurang diantepkeun. Lamun geus merajalela perbuatan maksiat, ieu mah gibah wae, ngagosip, geus dipertontonkeun atuh. Jeung lain di daremo, ditarongtongna da resep cenah ustaz. Maka Rasulullah ammahumullahu bi'adzabin min indihi. Maka sudah sewajarnya Allah menimpakan azab kepada mereka. Jadi penyebab musibah bencana azab si Allah teh kulantaran geus loba teuing nu ngalakukeun perbuatan maksiat. Ustaz geuning di Cianjur ge eta geuning aya Masjid Ruksa, jemaah nu saroleh nu balageur geuninganan tertimpa oge ku gempa. Tah eta teh pernah terjadi ditaroskeun pada zaman Rasulullah. Amma fihi musholihun. Rasulullah sok sanaos di eta lemur di eta kota teh aya keneh nu salat. Aya keneh nu saroleh. Qala sallallahu bala, tentu saja. Jadi sok sanajan di dinya aya keneh nu saroleh, tukang salat, tukang saum, tukang sedekah gitu nya, nu dijilbab gitu. Ayeuna mah kapanan ibu-ibu boga budak awewe geus dewasa ge diarantepkeun. Eta ditariung teh. Eta teh perbuatan maksiat diantepkeun doharatil ma'asi. Rasulullah kumaha geuning aya keneh nu saroleh, geuning ditimpa keneh musibah. Rasul bala tentu saja. Pakai payasna. Terus bagaimana dengan orang-orang yang meninggal ku gempa, ku banjir bandang, ku gunung meletus, kumaha eta? Yusibuhum ma asoban nas. Nu soleh oge pasami akan mendapatkan musibah seperti manusia yang lainnya. Ngan beda nas Rasulullah teh tsumma yusiruhum ila magfiratin. Kemudian mereka akan mendapatkan magfirah minallah dari Gusti waridwan dan akan mendapatkan keridhaan dari Allah. Jadi dia nunjukkan Bapak Ibu, sok sanajan urang teh sok salat, sok saum, urang ngarasa aman. Namun di sekitaran urang geus loba maksiat, tiba-tiba datang musibah, bencana, azab ti Allah, maka bisa jadi urang termasuk korban. Ngan mungkin nu soleh mah tadi akan mendapatkan magfirah ti Gusti Allah.
Dan sebab dina Al-Quran terus dijelaskan musibah bencana azab mah mungkin terjadi kalau penduduknya orang-orang soleh. Allah berfirman di antawisna dina Al-Quran surat Hud ayat 117. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun. Dan Allah tidak akan mungkin yuhlik, menghancurkan, membinasakan satu kampung al-qura bidzulmin dengan kedoliman wa ahluha muslihun, lamun penduduk kota kampung tersebut masih keneh saroleh. Nu mawi Bapak Ibu dina Islam urang diparentahkeun amar ma'ruf nahi munkar. Ulah antepan ka hade ningali perbuatan maksiat. Bahkan urang bisi termasuk kelompok nu dinyatakeun ku Rasulullah dina hadis diriwayatkeun ku Imam Ahmad. So Rasulullah yaji'u aqwamu yaumal qiyamah minhumul hasanat. Engke bakal datang dina poe kiamat aqwam teh tina kaum beberapa kelompok orang minhumul hasanat dengan membawa kebaikan pahala amsali jabali tahama. Pahala nanti segede-gede gunung Tahama. Gunung Tahama teh ayeuna di Mekah. Di Mekah ya gunung nu terkenal. Jika mau di Tasik kan gunung nu terkenal teh Galunggung, Ciamis Gunung Sawah, di Bandung naon? Gunung naon? Oh Tangkuban Perahu. Di Tasik mah bahkan aya gunung sabelah tapi geus eueuh. Di Mekah aya Gunung Tahama, di Madinah aya Jabal Uhud, terkenal. Nah, menggambarkan Rasulullah kepada manusia bahwa pahalanya besar seperti gunung tuh, segede-gede gunung itu. Wah, berarti banyak. Tapi Rasulullah, ayat kaum membawa kebaikan pahala segede-gede gunung, fa'abtalallahu faja'alallahu habaun. Tuluy ku Allah dibatalkeun pahalana teh. Bahkan dijadikeun pahalana teh sebutir debu, payusiruhum ilan nar. Tuluy dialungkeun kana neraka. Qala Salim, sahabat Rasulullah sesauran, khiftu an akuna minhu. Aduh, Rasul, aku takut termasuk kelompok yang tadi. Saha kata Rasulullah? Kelompok anu tadi nama pahala baradak terus dijadikan sebutir debu dilemparkan kana neraka. Rasulullah teh, fa innahum haula'i qaumun yusallun. Saestuna kaum nu tadi teh kaum nu sok sarolat. Kadengikeun kudu tara salat, untung aing tara salat. Ugun usok sholat bisa cilaka komodei wa yasumun, dan sebenarnya mereka itu adalah kaum yang biasa saum. Wa yahujjun, bahkan kaum yang tadi teh pernah haji. Wa yakhuduna wahnan minal lail, bahkan kaum nu tadi teh sok salat peuting. Salat naon? Tahajud, matak pahalana ge arageun barada. Kunaon atuh jadi dijadikeun sebutir debu dilemparkeun kana neraka? Walakin ngancek Rasulullah teh eta jelema idza ra'au syai'an minasyara'il fil haram, lamun ningali melakukan orang lain melakukan perbuatan-perbuatan haram, perbuatan-perbuatan buruk, perbuatan-perbuatan jelek, perbuatan maksiat, wasabu alaihi, ia cuek acuh tidak peduli. Nemawi di dia Bapak Ibu, lamun ayeuna datang azan budak can ka masjid ku indungna teh ka masjid ulah hantepan bae atuh leutik keneh ieu tah kade. Nemawi di dia Bapak Ibu, upami musibah bencana tidak ingin ada kepada kita, maka yang pertama teruslah bersyukur terhadap nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Yang kedua terus beristighfar terhadap dosa-dosa yang sudah kita lakukan selama ini. Yang ketiga, lakukan terus amar ma'ruf nahi munkar. Jangan pernah berhenti untuk melakukan perbuatan amar ma'ruf nahi munkar. Berdakwah, dakwah teh sanes ngan sekedar lewat mimbar di mana wae tiasa urang dilakukan. Ketika orang lain melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, maka di sanalah peran kita untuk kemudian bagaimana supaya bisa berperan. Ustaz abdi teu mampu eta teh pamimpin abdi. Tak kapanan ari nu namina amar ma'ruf nahi munkar mah dina hadis geus disebutkeun. Idar amin kumunkaron pal yugoyir biyadihi, dengan tangan kekuasaan. Urang boga karyawan yeuh loba, hese kana sarolat. Oh ngalohor asar salila digawe di dieu kudu salat heula. Lamun teu rek salat kaluarkeun ku bapa. Sarolat bian gitu. Pailam yastati pabilisan teu mampu kumulu. Neng di kudung atuh terus ageun ka masjid atuh salat. Jadi bilisa pailam yastati babi qalbihi, teu mampu ku mulut maka dengan hati. Tidak ridho ketika orang lain melakukan perbuatan maksiat, itu sudah termasuk amar ma'ruf nahi munkar. Mudah-mudahan
namun kusim kuring didugikeun aya hikmah sareng manfaatna sehingga ngajantenkeun motivasi kami urang sadayana sangkan urang teras tiasa ningkatkeun kualitas iman, ilmu, oge amal soleh urang sadayana. Aku qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lakum minkum rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.